ngabeunarkeun ka dunia ngaran tos terkenal ieu Kangjeng Nabi. Beda jeung urang. Aya urang mah terkenal geus geus lahir. Ece ngaranna kecil salah teh awewe lalaki cangana siapa? Oh ya kan Januari lahirna. Mun awewe teh si Nopi dan November lahirna. Nah, jadi si Desi Desember lahirna. Eta nu di agama mah era bulan Maret. Bulan Maret berarti. Terkenal sanggeus lah. Nabi mah can digelarkeun ka dunia tos terkenal. Satu riwayat lagi mengatakan bahwa Nabiullah Adam alaihissalam ditampi tobatnya gara-gara tawasul nyebat-nyebat dengan Rasulullah. Nabi Adam dilungsurkeun di surga ka dunia dipisahkan sareng Siti Hawa. Siti Hawa diturunkan di Jeddah, tapi kaina disebut eta ge Jeddah. Jeddah teh naon? Nini. Tempat turunan nini urang Siti Hawa. Jeddah tuh nini. Aya Nabi Adam di mana diturunkan? Di Bud, ayeuna India. Nabi Adam ketika dilungsurkan di surga ka dunia sujud dina luhur batu ngampar luas bari ceurik bari lihat. Tobat ka Allah. Hayang dihampura kahilapana. Teureun-teureun sujud Nabi Adam salila 300 tahun bari ceurik teureun maca istighfar. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Terus dibaca. Bahwa di Gusti cai mata nu kaluar ti Nabi Adam muncul dina batu sisi-sisi batu jukut-jukut harere dongeng plok subur kasiram tiap detik tiap menit ku cai mata Nabi Adam. Nah, Nabi penasaran Nabi Adam pakai istighfar dibaca terus kan can aya jawaban di Allah. Udah Nabi Adam tina sujud brai sok cenah bentak brai netep ka luhur tembus pandangan Nabi Adam. Ternyata aya buka bayang, buka baca, begitu indah kalimat dikurung ku cahaya kemuliaan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Protes Nabi Adam, ya Rabbi, kumulia-mulia teh kata makhluk nu ngaranna Muhammad aya sajikireun Gusti. Berada makhluk Gusti paling istimewa saha Muhammad ya Allah. Allah ngajelaskeun ada ismun Muhammad, ismun min asma'i auladik, ieu ngaran calon putra turunan anjeun manusia ya Allah. Ya mulia banget can digelarkeun ka dunia ngaran tos terkenal, inilah manusia yang paling aku cintai. Maka Allah miwarang ka Nabi Adam, ya Adam, ud'uni bihaqqihi qad ghafartu lak walaula Muhammadin ma khalaqtu. Adam, minta ka kaula kalawan hakna Muhammad, maka aku kalau dihampura kahilapan anjeun. Sabab lamun kaula teu nyiptakeun Muhammad, maka kaula moal nyiptakeun anjeun. Secara tidak langsung inilah asal muasal sejarah aya parentah tawasul. Bisa nanyakeun tawasul ti mana mimitina, supaya begitu aja. Tawasul musyrik, tahlilan musyrik. Jadi demi sejarah. Saha tawasul Nabi Muhammad. Paduhurna ge wasilah mim ha mim dal Muhammad. Cek Syekh Jainuddin Al-Harawi guru besar Kairo bahwa Muhammad dinamian Muhammad liman kasurat hisahul hamidah nu kahiji. Kunaon dingaranan Muhammad sabab dituduhkeun ka jalmi anu akhlakna terpuji. Liman kasurat hisahul hamidah. Nu kadua sabab Muhammad hurufna wasilah mim ha mim dal mim nu kahiji mawjudul khalaiq bisababi ayana sakabeh makhluk sabab Allah ngayakeun Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakna Muhammad hayatul khalaiq bisababi hidupna sakabeh makhluk sabab Allah ngahidupkeun Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimna mautul khalaiq bisababi mautna sakabeh makhluk sabab Allah ngawafatkeun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dal Muhammad dukhulul alamin ilal jannah bisababi asupna hamba Allah ka surga sabab Allah mempersilakan Rasul yang masuk surga duluan. Mudah-mudahan kita di belakangnya itu. Muhammad rupa wasilah. Kan sameme Allah nyiptakeun naon-naon teh nyiptakeun nur heula. Nu dicipta ku Allah di payun nur. Sabada nur dicipta, Allah ngadauh ka eta cahaya nur khalaqtuka wa sammaituka bi Muhammad. Kaula nyiptakeun anjeun he cahaya, kalawan kaula mere ngaran ka anjeun ku ngaran Muhammad. Beres Nur Muhammad dicipta, Allah baru menciptakan aras, Lauhil Mahfuz, nyiptakeun kolam tina nur Nabi Muhammad. Bahkan ketika nyiptakeun kolam tina nur Rasulullah, Allah ngadauh ka kolam, ya kolam, uktub, hei kolam, tulis. Nulis naon abdi Gusti? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Agung Rasulullah. Can lahir ka dunia ngaranna geus diperkenalkeun, geus disiapkeun. Atuh wajar urang ngagungkeun nu tahu. Ngajarkeun wajar lah ngagungkeun ku marhaban tiap malam Jumat. Terus wajar atuh diwatawasul ku urang. Dan jalma nu jadi wasilah. Subhan. Maka Allah miwarang minta ka kaula kalawan hakna Muhammad ka Nabi Adam. Langsung Nabi Adam tawasul. Kumaha cek Nabi Adam tawasulna? Ya Rabbi, inni atawassalu bihadzal walad anta ghfirli hadzal walid. Ya Allah, abdi tawasul perantara putra turunan abdi nu ngaranna Muhammad, hampura abdi bapak. Menurut ulama sebagai ulama masyhur bahwa Nabi Adam tawasul nyebat-nyebat nami Nabi Muhammad, terus Allah nerima tobat Nabi Adam, eta cenah asbabun nuzul diturunkeun ayat fatalaqqa Adamu min rabbih kalimatin fataba alaihi innahu huwat tawwabur rahim. Wallahu a'lam bimuradihi. Sebagian ulama mengatakan bahwa asbabun nuzul eta ayat Nabi Adam make tawasul nyebat-nyebat jenengan Kangjeng Nabi Muhammad SAW. Berarti tawasul di kita haseb ku Allah. Atulah saya parentahna mana surah Al-Maidah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wabtaghu ilaihil wasilah. Wallahu a'lam bimuradihi. Jalma-jalma nu arariman tararah ku anjeun ka Allah jeung menta ka Allah al wasilah dengan wasilah. Makanya ulama diajarkan ku guru-guru lamun barang menta ka Allah make tata krama, make sopan santun, langsung robana bae sholawat ka Nabi. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa karimina wa maulana Muhammad. Allah seneng lamun hamba barang menta ka Allah pek eta hambana nyebut-nyebut jenengan jalmi anu paling dipika cinta ku Allah. Alhamdulillah urang abang jadi umat, alhamdulillah samping umat urang pamika cinta sok ngagungkeun unggal tahun, alhamdulillah. Jadi Nabi Muhammad mah luar biasa, can dilahirkeun ka dunia namina tos terkenal. Mana diasai keistimewaan Rasulullah ketika lahir. Rasul ngobrol di jeung sahabat di majlisna, sahabat iseng naros ka Rasulullah, akhbirna an nafsika ya Rasulullah. Tolong ceritakan kepada kami tentang kelahiranmu ya Rasulullah. Rasul senyum, hei sahabat, kau lagi nguping ti Umi Halimatus Sa'diyah anu nyusuan kaula. Kumaha saur Halimatus Sa'diyah ya Rasulullah? Rasul ngajawab, ra'at ummi hina waladat bi ka'annahu nuran adaa'at qusurur rum wasyam. Umi Halimatus Sa'diyah ningali ketika kaula dilahirkan malam Senin, Mekah terpoek ngadadak caang, bahkan cahaya kaula tembus sampai ke negara Romawi, sampai ke negara Syam. Bahkan leuwih heboh seuneu Majusi ratusan tahun teu pareum, begitu kaula lahir pareum teu kuat nahan kana cahaya Kangjeng Nabi Muhammad. Nu ngahebohkeun deui ceuk udah hari lima 14 tihang istana Al-Madain Persia belah retak teu kuat nahan cahaya Kangjeng Rasulullah SAW. Jadi malam Senin eta Rasulullah ngadadak caang, orang Mekah keur sare tibra kaluar si ngerewek kiamat jadi, kiamat jadi. Panon poe can waktu Nabi Ijil geus nijil, disangka panon poe ngadadak nijil. Aya budak leutik lalaki umur 10 tahun cek Halimatus Sa'diyah lulumpatan. Mapai-mapai cahaya terpercaya panon poe tengah peuting makin nijil. Aya ditingali eta menjelang fajar, cenah eta panon eta cahaya teh lain nijil di langit lain, kaluar di selat-selat bumi na Ummi Aminah. Aya naon eta di imah? Si budak lalaki nu 10 tahun ningali cenah aya orok. Bahkan diceritakeun bahwa Rasulullah mah cenah lahir guru da kalam dunya tepak deku teras mastakana nenggak kaluhur lampai ngucapkeun Allahu akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. Itu bukan cerita bohong, tapi aya saksi budak lalaki 10 tahun eta. Bray pato dibuka, teu kuat ningali aya orok cenah keur digulung ku panon poe dina wajahna. Cek eta budak lalaki 10 tahun, kasyamsi tajri fi wajhihi, bagaikan matahari yang sedang berjalan di wajahnya. Sahabat naros, ya Rasulullah, eta budak lalaki 10 tahun teh saha? Ningali Gusti digulung ku cahaya dina wajah Gusti. Jadi sahabat kaula ayeuna. Saha Gusti? Aya di burieun anjeun. Kabeh sahabat ningali ka buri, aya hiji sahabat keur tungkul dirontok ku sadayana. Saha eta sahabat teh? Sayyidina Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Ketika Rasul lahir, Abi Hurairah usiana 10 tahun. Tatak Syekh Ja'far Al-Banjaji teu salah nyieun kalimat wa muhayyal kasyamsi minka mudiun asfarat anhu lailatun gharra. Bagaikan matahari yang memecah belah gelapnya Mekah menjadi terang benderang. Tempat ini sumber nanti Syekh Ja'far Sakti Abi Hurairah di sahabat Rasulullah. Maka ayat salawatna anta syamsun anta badrun anta nurun fawqa nuri. Salah. Datingan nur. Kau bagaikan matahari. Cek Abi Hurairah kasyamsi tajri fi wajhihi. Bagaikan matahari yang sedang berjalan di wajahnya, subhanallah. Ai kudu anyar-anyar eta dilaledek marhaba teh barjanji marhaba bid'ah. Teh sia teh nanya teh dina hukum. Tilok ka Banten sia teh. Ya Allah. Menang ulama sumbernya jelas di para sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi Mekah keur poe jadi cah. Aya di mana nu kajadian lahir kitu urang kitu? Aya di mana? Moal aya deui. Cikampek mah Karawang ti Bali, tetangga kuring Ciijah teu ngalahirkeun tengah peuting, keur cang listrik pas pareum. Tingali eta mah minan nur ila turunan. Dina cang jadi poe. Ya baheula orang geus nonton rek bijil. Bidan geus kolot eta bidan senior di dinya. Salaki di Ijah digireun bidan ka bantuan. Begitu pareum listrik atuh bidan lumpur apa nyangan hulu orok dan poe. Karapa kagigir teuing. Duh salah deket. Bidan ruas salaki di Ijah ngagoa. Cek bidan ge gara-gara pareum listrik hulu orok jadi ngaleukikan. Atuh salaki di Ijah bogorakan edan. Ih geli geli. Dia paling hulu orok lain. Nah, nanti cek ieu mah hulu kobra. Masya Allah, daripada kalau itu. Di bawah sejarah ibu imam sekarang ini ini udah geus. Ya Allah, salahnya. Waspada mah. Untung teu macok bidan. Macok oh iya. Lain nyengir aja lain. Mikir. Nu boga anak parawan ulah cenah ulin liar peuting-peuting deui. Bejakeun nya. Ka si Robi, si Reni, si Reva, si Susi, si Ria, si Lilis, si Nere, si Encum, si Oma, bejaan. Si Odah, bejaan. Si Ecin, si Empat, bejaan. Si Aci, si Aca, bejaan. Si Nunung, si Teti, bejaan. Si Ita, bejaan. Absen, bejaan. Bejaan, nunggu anak parawan. Ceuk si Asep Mubarok, budak parawan, ulah ulin peuting-peuting deui. Sabab emang nyola orai bagian. Sekali ngacok, barunya kebel. Ya, kadang-kadang kolotna ieu teh saruana. Ya Allah ngantep anak awewe na ulin peuting-peuting jeung budak lalaki. Mun bae atuh Asep, da eta mah budak lalaki na bager, kabogoh si neng mah bager, bager. Maaf Bu, sabageuna budak lalaki ayeuna. Mamawa anak awewe ibu ka nu poek jauh-jauh eta sarua jeung nu habekeun kotok kacareun. Teu beunang dagingna ge bulu-bulu we mah beunang. Careunna garalaki. Biadab careunna. Ya Allah, kadang-kadang hidungna deui ka Jogja disokok martabak endog oge pintar. Kedah kabogohan mah wah ngacicing martabak endog. Mama mah ya, mama. Iya ceng, dari pengertian. Kan dia pakai mobil kan? Karena motor mah itu mobil gede Ninja. Oh Ninja. Tega mah 100.000 menang nyewa di babaturan. Kajebak eta indung awewe. Nah, mama si Neng dibawa ulin heula kan pula ieu atuh heueuh. Indungna asup ka jero imah nyikat martabak endog, anak awewena naek kana Ninja. Tapi kadu poek indungna teh nyaho. Di imah nyikat martabak endog, anak awewena keur pindogan. Awewena di endogan. Ini mikir. Parawan kudu eling ieu zaman geus diguling, bukti ayeuna loba maling, maling sela-sela sampai sok tahu. Khususna ka kaum istri hirup teh sing hati-hati sebab di zaman kiwari loba maling liang ceuli. Jalma akhir zaman geus poho ka pangeran, lamun hayang pamajikan tinggal ngajingjing di jalan. Bawa ka penginapan seperti ucing-ucingan, kawin karak 5 bulan geus nai sorok kuntuan. Lamun geus kajadian kitu indung wirang, bapa wirang, tetangga wirang, kabeh salembur kabagean. Wari bau warirang. Makana lamun di hiji mah aya nu zina teu digerebek teu diusir, maka maaf dosana 40 suhunan ka kulon ka wetan ka kaler ka kidul kabeh kabagian dosa. Jelema dielingan ku kiai ngalawan. Masih mana deui kiai? Kula doraka ge moal karugikeun batur ieu, ceuk saha teh karugikeun batur. Datang ka bencana kabeh kabagian rugi. Oh, musibah ku sabaraha. Tsunami, badami, tuh tsunami banten. Emang nu ngararot jelema dorasa doraka unggul. Nah, loba jelema saroleh jadi korban teh nyaho naon. Oh, tsunami banten sok kacaritakeun nu sabaraha heula. Memang jebeng ka darat, ah, ieu imah kiai liwat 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 teu bisa. Imah kiai kakenam, hancur imah kiai. Kiai mah salah naik tangkal kelapa. Ngangkot di luhur. Pakai kolor. Pakai samping ka bawah tsunami teh heula. Untung kolor patuh. Coba lamun kolor ka bawah. Arek ka mana eta sih? Aduh kekek. Ya Allah, ya Rabbana. Aya teu corona kabeh kabagean satu makanan ka sababna getahnya. Ngeunah wae dielingan masing-masing kiai. Mata di dia anu ngajak anu ngajakan masing-masing ka kiai kiai kan kudu dikasih. Bagus, mending masing-masing. Ame teu capek. Siapa yang mandi sorangan. Begitu sebenarnya. Kudu pelajaran dia lagi. Sok salamun kiai na sarua dendam. Rek anu pae, eueuh bisa kamandian. Kiai nu geunangan. Rek kiai na dendam, sorry. Masing-masing. Lah kumaha jeung dimandian ka kula di lalap-lalap. Mun anakna beunghar kan. Sekarang geus daripada mayat abah bau eueuh kamandian taekeun kana mobil berak. Dorongna steam. Kumaha gitu steam. Gila suluna sesu. Sekalian tong anu kanebo. Pake kit. Ulah dikubur bawa ka showroom. Siap kredit mayit gitu sekalian. Butuh sate ku kiai teh bun. Butuh sabaraha orang gagah penteng, Masya Allah. Masih masih. Iya datang keluar mah kabeh kabagean, kabeh kabagean, kabagean. Masya Allah. Terpusat gempa dari Banten, pan Jawa Barat bener kabeh. Kamari-kamari teh bulan-bulan kamari. Ya. Ulah ke di Jampang Surade, Sukabumi. Datang jam 7, ka panitia Isa gawe Isa. Panitia ngajakin bobogo, bakul, kejo, sangu, sagala kumplit. Kaget nyiuk. Boga imah lucat ka jalan. Duh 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 duh. Karena isai. Atau aing milu lucat mah bawa bakul botol centong. Atau aing leuras. Boga imah lucat geura ku aing sorangan. Samping itu pakai kaos sampai salin gamis. Wajah kacau undung geus boga di jalan karayu. Wallah illallah. Aing isin membawa bakul teh jeung centong. Wah. Wajah gigil naik preman tatoan. Kolor, dari mana lemburan di dinya. Waduh, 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 waduh. Saya lini, lini, aji, tempat. Oh, pikir, aku pikir. Waduh, waduh. Preman eta gagahnya. Beres reda, gempa. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Isya. Kabeh ka masjid eta preman eueuh. Aing mihanan di tatoan dari mana? Nah, karena aya kesimpulan jelema ayeuna mah karak sieun kana ciptaanana, can sieun kana nyiptakeunana. Bener? Karak sieun ku sieunana, tapi can sieun ku nu nyieunna. Gempa menang nyieun Allah, ku gempa sieun, tapi ku nu nyieunna teh sieun ku Allah teh sieun. Luras kira kabeuh dipake sujud. Ayo ngobrol dulu naon? Bedul. Kudu kudu. Dipakai ruku sujud. Eta teh. Bedul. Berarti lamun ibu boga salah di dalam sholat berarti di kehidupan. Mau disuruh wudu. Ya Allah, ya Rabbana jelema senang tangan bae. Makana pantes saya ungkapan Sunan Gunung Jati saya Syarifudin rahimahullah bencana datang ke Indonesia di hiji waktu datangna lamun geus aya nu ngondang. Jadi itu ujug-ujug bencana teh aya nu ngondang. Nya nu nyieunna mah Allah, nu meletuskeun gunung Allah. Oh, sugan gini si Iwan di gunung, ngomprak gunung. Terus, terus, modal insinyur ada dewek monyet di dewek. Tsunami nu nyieun Allah, can aya profesor sudah di tengah laut ngomong-ngomong cara laut aya tsunami, tsunami. Modal profesor legleg teri sia. Nu nyieun Allah, ngan eta kabeh kajadian aya nu ngon teu ujug-ujug. Kira budak leutik ceurik yang ngaruh ka bapana kunaon ceng ceurik dicabok pak usaha ku si kakak ku lanceukna. Nah kakasnya make nyambok, abis si kakak raga ku aceng bola kana batu wajar. Nu nyieun cabokan lanceukna, nu ngondang cabokan kalakuan adina. Nu nyieun kajadian ieu alam, gempa, longsor, beuling liung, gunung meletus, tsunami, Allah dengan kekuasaannya. Tapi eta kajadian aya nu ngondang. Sanu ngondang kalakuan jelema anu salah ombong ka. Aya nu ngondang. Pantes dokumenter ieu Mang Haji Roma. Mang Haji Roma iraha. Aya iraha. Emang mama pinterna kitu. Jenius tah. Oma mah kitu. Setiap aya kajadian dijawab pulang. Favorit aing teh baheula di kobong kitu. Di kobong sok kabur aing di pasantren, nu di lembur ayo-ayo tacep baheula. Anu milu gede layar ini di sawah. Karena ini ilmu teh jauh nih, Dono, Kasino, Indro ilmu teh. Jeung Susana. Putih baheula. Jeung Meri Prima. Terus Roma. Tah eta. Satria kita eta. Jeng jeng jeng. Tapi kok gitu. Jeng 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 jeng. Susah. Udah datang. Oma naik kuda gitar. Soalnya ada tak? Aing. Enggak, ini dendam kan. Peuting ngaji di Ciput di ditu nyaritakeun eta. Sorana eta ibu. Sora Asep Mubarok, ngiru sora kuda, meuni sopan jawabanna. Paling di dieu sorana eta kuda. Itu di patas tuh. Oh, lupa kamu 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 kuda. Menyebut kuda desa ya. Tembak. Oh. Itu nak keras kuda gede diusap kok. Astagfirullahaladzim. Cager gitu, mama jagoan. Baik pamit kan nembak. Assalamualaikum. Oh, mama jeung jahat ya, assalamualaikum wae. Buka deui mana kuda. Bintang lipat. Oh, Itin. Oh, Assalamualaikum. Assalamualaikum. Rajin. Bang Haji, di Indonesia banyak musibah, Bang Haji. Astagfirullahaladzim. Gara-gara siapa, Bang Haji? Baik, kita simak syairnya. Gara-gara saat si Pak Komar loba musibah datang, itu karena sang manusia sudah lupa kepada Tuhannya. Loba jelema geus poho ka Gusti. Maaf. Ngangkat beas 2 kali di panggung pundukna kuateun, ngangkat besi barbel 50 kilo kuateun, tapi zaman aya geus loba jelema teh ngangkatkeun deungeun, teu kudu bawa besi 50 kilo, teu kudu bawa beas 2 karung, anu keur bawa kalimat Allahu Akbar, lohor 4, asar 4, maghrib 3, isya 4, subuh 2, loba jelema geus teu kuateun. Jadi ngadeng adat aya naon? Zaman eta mah ngadeng adat teh nyedot kitu mah. Eueuh nu kasedot ngadeng adat. Para rental jelema ieu ngadeng adat. Jelema di Masjidil Haram, merasa di Masjidil Haram adat mah nyedot pakai sebelah gitu. Jamaah rek di hotel, di apa, di sana, di swalayan, di pertokoan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kalau ada si galupatan, sieun tinggalin berjamaah, kuring memeng mulut balik umroh, tilu balik kabuludan, ngabimbing jamaah. Eta nu umroh kakara kabeh, aki-aki jajakeun halaman Masjidil Haram. Keur mah kakara ka Mekah. Robeh di aki-aki jamaah. Disangka wae wiridan. Mewek. Naon, Bang? Oh, terus. Ih, aing geus sarua loba ih. Beureunan ieu keur ngora ngabadeul aki-aki. Sok nyawer organ beureunan. Ulah dosa. Iya, iya. Naon, Bang? Masjid Agung mana? Iya, harum. Disangka hotel. Iya, harum, harum. Bikin ngaguak. Aing kali bejaan. Bikin ribut aing mah bikin. Hari Ka'bah di mana? Di jero, di jero. Patarik ka jero. Geus ngagriban teh. Sekarang bulan geus leungit. Mobil teh aki hiji. Ayo, siap. Taruh, talbiyah. Bismillahirrahmanirrahim. Labbaik Allahumma. Bicara lagi teh. Labbaik Allahumma. Masuk masjid. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ya aki-aki keur ceurik. Rok rek. Aduh, Mas. Kunaon, Bang? Kunaon? RCTI. Berenang ngadeng adan gitu di imah maghrib RCTI. Cek aing ieu mah asli. RCTI ge meunang ngarekam video. Untung aing teu ngajawab oke. Iya. Terkomat. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'alas salat, hayya 'alal falah. Qad qamatis salatu, qad qamatis salat. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Mulai nararantung jamaah, imam mulai ngaguak di hareup. Steng. Wah, tadi nu song sufufakum, luruskan saf, luruskan. Allahu Akbar. Bilal milu ngagoak. Allahu Akbar. Ada poho eta kana ongkos. Nikmat nu aya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Imam imam suara qiraatna nancep kana hate, jedor adanna. Loba jamaah betah eta salat dibere surat panjang betah ulun protes. Aturan sasurat Yasin 2 rakaat. Coba lo salat maghrib di imam maca Yasin yo. Yasin makmum diburi calangap kabeh. Yasin euy. Kebel-kebel diuk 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 diuk. Jadi itu mah nikmat bae, lumayan nikmat. Nih. Nikmat. Ayo pentingna seni tadi, pentingna agama ge aya seni. Agama tanpa seni sepi atuh adan make seni nikmat. Makana sedotkeun adanna ka qiraat pemuda ngalatih. Banten mah daerah Kori. Bang Mekah sugan adanna. Ini mah adan kieu qiraatna. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tangerang ka kamari. Halimah. Jadi nu kieu. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Aduh ronyok. Mana yang dari itu? Ayo nu kieu. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Cekek. Atuh riweuh. Lamun di lembur eueuh pasantren, di lembur eueuh santri, asa pareum siana ibadah. Makana di lembur teh kudu aya pasantren, kudu aya santri supaya hirup siana ibadah. Hirup aya subuh. Lain ku aki-aki hirup lain. Karunya aki-aki wae di subuh teh. Terus mah bengek kaki bisa. Untung beak tinggal gugus. Pan pangaruh, pangaruh karena makhraj rusak, qiraat leungit gara-gara beak buntu. Ngadan siga nu nyeri huntu kan allahu. Makana wayahna, wayahna, wayahna yang muda-muda siap tampilkan sekarang. Ulama dahariwang calon pejabat mabalata artis loba tapi calon imam susah nyanganana. Dididik ya ieu siapkeun aku masih juga mewah kudu bangkrut. Siapkeun regenerasi imam ti ayeuna, bener teh? Kudu kitu nyiapkeun ti ayeuna ulah hanjakal engkena. Oh, dengan imam ieu susah. Ada eta deui, eta deui. Suku mah udah minta sekali festival aki-aki. Lamun ulah itu kadenge astagfirullah. Jelema mikir mah molor. Teh malah mun tadi itu Robbana ya Robbana. Ini kalem. Ya enak. Teh malahan belah ditu. Mangga ke para wargi ke gugah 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 gugah. Sakedap deui subuh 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 di balik kulon wetan kaler kidulna mangga gerak ka carai gerak ka carai. Ari geus di carai marek sarare deui deuk bae. Aki-aki pikun. Atuh batu geus sarudak kita molor ngamalolor deui. Tunggu nama subuh di masjid opatan. Aki-aki kokol gedung pasaran. Empat sekawan. Ribu. Anak muda tampil, euy tampil. Lalu juga bangkrut masjid gara-gara penerus. Maaf, ari artis masuk di mana-mana datang aya. Mun artis dangdut teu datang, artis jauh bisa kagantian heula. Tapi imam kiai ini sok lamun hiji-hiji, masya Allah ribu. Boga kiai hiji-hiji narek Jumat ribu bapak-bapak. Kiai nu diadolkeun teu datang-datang. Sing uleng bapak-bapak. Ya tara di mall Jumat euy. Atuh jadi. Ieu can mulai kiai na can datang. Ujung RT. RT ka Pak Imaran. Bila teh RT rek imaman, malah pengumuman. Pantes kurang nunggu lami kiai teu datang-datang, ieu aya informasi kiai gering mencret gerak. Kiai gering kapaksa Jumaah sementara poe ieu diliburkeun. RT goblok. Atuh Jumaah mah ge libur. Jamaah berontak teu bisa teh teruskeun Jumaah, lamun eueuh nu Jumaah di lembur ieu maka dosa ditanggung ku pemimpin. Sedangkan di lembur ieu pemimpin RT berarti nu kanalak gila RT. Muriang di ditu kan. Ah. Aing teh disieun kieu. Aing geus nuhun basa RT maju. Wah, gebek RT di ditu. Aing jadi katempuhan. Pan teu bisa baca teh baca. Nyai maca mah bisa. Geus maju. Ridho Ridho daripada RT. RT maju. RT na sok tau deui. Disangkana buku khutbah meureunan huruf Latin bahasa Sunda. Teh eta kiai sok khutbah bahasa Arab unggul bari hurufna gundul Arab. RT pede bae. Buku hiji-hijina teu dibuka-buka. Nungguan nu naikeun khutbah beres, RT nangtung dibuka eta buku. Luas. Huruf Latin hiji-hiji. RT bingung cek RT lumpat aing ngadadak pasti dikepung di tengah. Hari cici wae piraku ngahuleng aing salila. Hah, aing sabisa-bisa cek RT. Aing pernah hadir Jumaah aing pakai bahasa Sunda. Yang penting salamet buang RT. Hadirin sidang Jumaah anu mulia. Cek nu hadir RT aing. Dipuji. Hadirin sidang Jumaah anu mulia. Nah, hadirin kabeh nyararaho. Karena naon-naon nu bakal dibahas ku kula ayeuna. Atuh nu hadir kaget kabeh. Atuh rek nyaho di mana? RT ceramah encan geus pertanyaan. Nu hadir si garwa jeung gandeng di masjid teh. Teu nyaho teh kan ieu ngomong ge kakalah. RT ngabuat. Hadirin sidang Jumaah anu mulia. Percuma ya khutbah dilanjutkan. Sabab jelas kabeh teu nyararaho. Wassalamualaikum warahmatullahi. Bubar Jumaah RT dipotong ka rumah sakit mereka. Padahal riak di Paibaran. Untungna ge lima tinggal. Untung teu asup TV bahaya eta kasus tragedi. Ya khotib di riak sih. Penting nyiapkan terus ya ayeuna. Lurah mah loba gantina, cara ulun loba gantina, camat eureun loba gantina, bupati geus nyiapkeun calon-calon camatna. Bupati eureun loba gantina, bupati eureun loba nu hayangeun, gubernur loba nu hayangeun, mantri, jabat DPR, oh presiden, nu abri, artis, nu abri. Tapi ulama, kiai, imam, khatib susah neangan gantina. Buktina percetakan calon ulama, calon kiai, nu ngaranna pasantren ayeuna geus mulai kurang dominan-dominan. Bangga budak di pasantren, gagah pasantren. Kadang-kadang budak karena kasus SMP kelas 1, geus eureun ngaji budak eta. Geus eureun ngaji mah, capek sabalik sekolah sore, terus pengajian di imah bae ngaji mah di imah, di imah balik ngaji. Ngadon ribut jeung indung jeung bapana perebut remote. Matak bodongna budak lain dijieun ku batur, dijieun ku indung bapana keneh. Maka rasakeun ulah bakal di akhirat eta budak bodoh dina agama ngagusur indung bapa ka neraka, di dunya keneh bakal karas akibatna. Kumaha nyeri hatena dilawan kudu jadi anak, sabab geus loba kabejakeun di mana-mana, kolot mulai nyeri hate ku anak-anakna. Bener? Loba kolot nyeri hate ku anak. Gara-gara saha? Ayo saya nyalahkeun budak. Kolot tangan. Ayo tinggalkan tanggung jawab urang supaya urang selamat dunia akhirat, menang syafaat Nabi, iman-iman barudak teu bobrok sebab aya tanggung jawab menjadi indung bapana. Indung bapana teu mampu ngadidikna, loba kiai ulama tuh pasantren atau majlisna anterkeun ijab kabul indung bapana datang serah terima jeung ulama nu ngadidikna. Gara-gara budak ngaji ka imah kiai indung bapana teu nyaho. Budak teh milu jeung babaturan awe di jalan. Ngaji di mana? Di kiai anu, oh pulang pulang anu milu. Indung bapana teu nyaho-nyaho. Kiai nah ikhlas ngadidik eta budak, tapi ka soleh eta budak. Maaf di akhirat eta budak soleh ngadidik kiai, tanpa ijab kabul indung bapana eta budak jeung kiai, maka di akhirat nu disyafaatan ku eta budak soleh guruna eta kiai, indung bapana moal kabagian. Hati-hati. Di sini can serah terima jeung kiai budak ngaji di imah kiai. Nah, beri isukan saja imah kiai. Deh, kiai ngarokok teh, oh, ahli hisab. Ngarokok Samsung, bisa bungkus. Itu serah terima anak kiai, titip para kula pang solehkeun. Urang ijab kabul jeung kula tarima sing ikhlas. Pokona kula yang terima budak bisa ibadah, soleh. Percaya kula ilmu agama di kiai, urusan biaya kula bapak anu tanggung jawab. Cek kiai diterima ya amanah. Sing betah budak ngaji di kula, kula ilmu sing manfaat. Akan usaha sing berkah, sing gampang. Amin kiai. Ayo, bejan ada kiai sok ngarokok satu kula bawa 10 dus, sing nah ini 2 bulan. 2 bulan ku siapa gue. Itu atuh. Bejana kiai aya bayaranana di dieu. Aya infak sedekah. Buat naon kiai? Yang majelis taklim akan pakai listrik, pakai setrum, setrum nanti PLN kudu dibayar. Geus nu bayarna kudu daek ka santri. Sabaraha kiai? Sabulanna 30.000. Ah, surat teh mahal, murah sakitu mah. Dibayar sekaligus pula. Ame cocok pula teu mikirkeun bayaran ngaji barudak. Tarima ku kiai tah 100.000. 3 tahuneun. Si goblok. Kiai langsung heuras pingsan. Ceuk kiai, ieu mah lain sodako, merkosa aing. Loba jelema teu mikir ayeuna jang pendidikan umum daek grog-grogan mayar. Mah mah komputer mah 300.000 kursus bayar. Mah bahasa Inggris kursus 200.000 bayar. Mah mah ceuk Pak Kiai 30.000 infak di majelis. Teh yakin ka kiai, engke disakalikeun satauneun. Tapi karawang Pak Kiai karu. Astagfirullah ikhlas. Ulah kitu euy, perjuangan sarua kudu dibantu. Benar? Benar, benar pelit bae. Ayo doakeun kiai sing saurang, sing menang rezeki nu teu disangka-sangka. Sing istiqomah dina ngajalankeun ibadah. Amin. Ya Allah ya Rabbal alamin. Loba modal musibah, loba jelema sombong ka Gusti Allah, teu daek sujud ka Gusti Allah. Jadi Nabi Muhammad manusia sempurna luar biasa. Sebelum digelar namanya sudah terkenal. Bahkan Nabi Muhammad ketika lahir Makkah gelap menjadi terang. Mudah-mudahan urang kenging syafaatna. Ayo kenging syafaat hoyong, tilu bae menang syafaat hiji jelema nu sok ngamuliakeun indung bapa, nu kadua jelema nu sok resep ngabasihan bibir ku istighfar jeung maca selawat, nu katilu jelema nu sok ngabersihkeun hate. Eta bae nya, mudah-mudahan tahan bisa. Sing sehat, panjang umur, aturan din halal din, sing berkahkeun rezeki yang beribadah. Para yang yuswa disehatkeun badan, baik batin, putra-putra urang turunan urang sing saroe soeha. Para ulama para kiai guru-guru kami udah halal diri mudah-mudahan. Bandar Singaraja Yusuf sadaya dijaga diraksa ku Allah, diberkahkan ilmu, digampangkeun rezekina, anu marasan dan sing anu manfaat jadi ulama-ulama. Sakitu dan cekap wa kun akhirul mudari musamihan wa kun li islahil fasadi nasihan wa aslihil fasada bi ta'ammuli wa in badihatan fala tubaddili. Lamun aya ucapan nu salah pamistakeun panguruskeun pangbereskeun karena aya badana sebagai ilmu manfaat. Ayo urang doa sasarengan Nabi. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa karimina wa maulana Muhammad wa sallim wa radiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sadatina wa sahbi rasulillahi ajma'in. Allah ya rabbal alamin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa mazidah. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa li sultan. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك نفسا مطمئنة تؤمن بلقائك وترضى بقضائك وتقنع بعطائك. اللهم إنا نسألك إيمانا لا يرتد ونعيما لا ينفد وقرة عين لا تنقطع. اللهم مرافقة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم في أعلى جنان الخلد. اللهم إنا ضعيف فقونا وإنا ذليل فأعزنا وإنا فقير فأغننا. اللهم ربنا اللهم لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. بفضلك سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. هدانا الله وإياكم أجمعين والله الموفق إلى أقوم الطريق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.